Pisan mohon ya kangge kulawarga besar Pak Haji Tis gitunya, kepuh pada sumping oge gitunya, alhamdulillah mohon. Oke, silakan, mungkin sambil menunggu Pak Haji Tis ya. Oke, langsung aja mungkin giliran siapa sekarang di belakang? Sok naon bae urang patawis-tawis bae nya sok. Para panitia sadayana di atas ya kararaul nya. Oke, kakek Pak Haji Sudir manawi pada kaul mangga sok diantos nya. Oke, siap untuk standby hari ini sambil ngantosan sok aturan kakek sadayana anu hadir itu Ibu Agus, kumaha nya Ibu Agus? Oke, kakek Mama Iki bade lagu naon ieu Mama Iki sok. Pak Guru Cahya, Pak Guru Cahya. Kakek Pak Guru Cahya, Pak Guru aturan ah. Yuk, kakek Pak Guru Cahya sadayana mohon diararantos ieu masih aya waktos kitu nya ngabujeng ngahibur keluarga besar hajat kangge dina sonten ayeuna para panitia oge teu hilap kitu nya. Kangge Pak Guru mohon wilujeng ah gerak kararaul heula Pak Guru. Sok ah mohon tawis kamagjaan kami sadayana. Yuk di belakang kami mungkin sambil menunggu atensi yang hadir permintaan lagu mohon atanapi. Nawarin lagu ya bebas. Oke, bagus, kita coba ya untuk kaul ya. Iya. Mic-nya yang mana? Nah, ini lebih gede. Buat artis-artis yang di belakang cantik-cantik sekali artisnya. Ibu Agus yang punya komputer ayah oh, di ya, payung. Masya Allah. Bos komputer ada. Ada. Mama Iki ayah, gitu ya. Mohon. Kita coba satu tembang. Aduh, asa kieu nya nyumbang lagu teh. Biasa disawer akhirnya kudu nyawer berarti. Kudu nyawer, nyanyi nyawer, nyagoyang. Gitu ya.